Aduh. Euy, aduh. Nah, nomor ka mana ya tobyar euy. Ah, aing. Eh, sia ngaulang wae. Wae mama. Kunaon maneh? Ah, keur kieu emang keur diuk ya. Aing cakar kitu panon maneh. Aduh, aing hayang ieu mang. Hayang nomor gitu. Nomor Togel. aduh, Togel mah. Astagfirullahaladzim. Eh, istighfar itu maneh teh. Kayak gitu penakut maneh. Ih, batur mah geus marunang gitu an mang, loba. Aya mah. Ayo mana? Ayo kitu mah. Ayo. Di mana? Tau kabar itu tuh. Bener teh. Eh, bener. Mana naiknya? Terus Mana naik kudu banyak ngeotan. Ngeotan. Ya, 7 kali. Waduh. Syaratna eta teh. Ya. Oh. Urang naik. Heeh, kalau Pak milik masuk ke jawab. Oh, aya jelema. Ya. Kita teh Mbah Kisri nya teh. Karena Ya. Oh, kitu mah bener mah. Ah, mah Cobaan. bodoh lah. Di ayeuna sok ka ditu. Ah, Ya, tapi kurban ceri, oh siap siap ya. ceri, seri, ngeotan, tilu. Waduh. Ya. Oh, bae lah aing lah. Bro, arek aing. Ah, ah, ah. Yang penting menang nomor aing menang duit. Ya, sok si aing Oh iya, aing mangkat lah. Nah, jo. Ah. Itu paling balik ya. Gila kali itu. Itu patut mana membalik aduh sisa dari mana. Kayak gitu ah. Mamang teh gitu saung kesen. Saung mah ieu tah. Aya euy. Aduh, ieu kitu euy, kitu. Ieu tangkalna yo euy. Ah, aing teu bisa naik kudu kumaha aing di handap we kitu. Aduh, aing mudah-mudahan ye menang opat nomor ye. Bah jambrong ya aing ya. Aing kudu ya. Aduh, nuhun ke nomor abdi. Aduh, nomor ke abdi opat nomor. Tuh apa, bah jambrong. Bah, bah, bah. Aya naon ya? Ah, kaganggu aing keur hees. Ah, aing sia mah. Bah, aduh. Kayak jogedan kitu sia mah aing. Tadi cek itu ieu aya nomor itu bah. Aduh. Yang nomor. Nomor naon sia teh? Togel bah, togel. Aduh. Ah, sia mah awak ngora keneh. Jag-jag keneh. Aduh. Digawe kehed sia teh. Aduh, damang Pihak abi mah. duit, ngarusak otak hate jeung pikiran gitu anan teh. Aduh, aduh. Jadi tilu we jeung opat kalikeun 7 kurangi 2000 geus sakitu. Ampun bah, aduh, bah. Aya kene euy, aya kene euy. Sabaran tadi teh nomor teh poho deui bah, aduh, aing bah. Tilu opat kali 7 kurang 2000. Ribu, aduh. Ieu teh aing asa euy, teh asa kenal di sorana ieu teh euy. Masa kitu aing ditolong sih ya. Anjing, goblok si mamang euy, nipu ka aing sia ah. Terus tunjung pisan, aduh.